Waduh. Kang, ieu anu anu jadi korban Bang Emok teh. Muhun. Waduh, ieu penyawat teh penyawat kos ieu. Muhun, Pak. Muhun. Tos lami eta teh, Pak. Oh, tos lami. Tos lami eta. Ieu tos aya nu marios teh acan. Teu acan, Pak. Teu acan. Muhun. Oh, ieu jigana ieu geus ieu geus dibawa teh ke rumah sakit gila. Teu acan, Pak. Acan. Muhun. Oh, oh iya, aran ieu. Muhun eta teh korban Bang Emok. Pak. Innalillahi, korban Bang Emok. Ya. Aduh, teuing. Aduh, Kang, tong loba teh nyokotan Bang Emok, Kang. Jadi we kos kieu ieu. Nya. Nya, pikiran Kang eta teh Kang, lamun teu boga duit jeung mayarna. Akang jadi pikiran ka ditu ka dieu. Jadi we kos kitu tuh. Eta, urang parios. Terus urang parios. Bade dicandak ka rumah sakit gila, Pak. Iya, teh. Muhun. Waduh. Ieu kakalebekan kieu ieu, aduh aya naon ieu? Tuh kayak pejitan tuh aduh tuh aya naon eta. Jiga nama ieu?